belajar saeutik-eutik saeutik kurang teh pasrah ka Gusti Allah, makin hari makin pasrah, makin hari makin pasrah. Nikmatna ibadah teh ku pasrah. Ngedaheun lamun urang geus bisa pasrah ka Gusti Allah. Engke ge urang lamun berusaha mungkin seminggu, mungkin sebulan datang. Engke datang biasana di jero salat. Kehambaan urang ka Gusti Allah teh engke datang di jero salat. Rata-rata 99,9 ke datang dina salat. Urang mah kuarikan tengah hamba ka Allah zahir hungkul sehingga salat eta berat, salat eta capek sebab tengah hamba dibawa ku nafsu. Ketika ngahamba mah ngeunaheun ka Allah, Allahu akbar. Abdi datang ka Gusti teh ieu teh lain mawa atas nama kiai, lain atas nama haji, lain atas nama ustad, lain mawa atas nama bupati, gubernur, lain mawa atas nama polisi, lain mawa atas nama abdi mah hamba Gusti. Di luar masjid kabeh disimpen abdi mah hamba. Geus neuleuh sasahat di jero masjid damai jasa sarua hamba. Eueuh sekat di jero masjid teh moal nyarekan ka jelema teh jasa sarua hamba. Tapi lamun urang mah mawa kemuliaan ka masjid asa aing kiai. Begitu imam lain deui. Hoi, saya teh nu imaman. Ditolol meureun. Eta kan mimbar nu aing. Kunaon di sliding teh ka Gus? Je, emang sirkuit. Nah iya, aing mal ngamamu aing makasih ya. Udah kamari jadi imam bego meureunana. Teu nyawon aing kiai meureunana. Pan aing kiai di dieu teh, aing mama, aing abuya. Teu aing mah teu sanggup ngai mamang kasih hina awak aing. Ka masjid dibabawa kos kitu, moal rapi. Moal rapi atuh kajian kumaha. Sup ka dinya. Saya tak anu keur ngimaman ustad. Manya bupati ngimam ka ustad. Dibaca teruskan bae lah salat eta. Urang nganti. Emang pan urang mah boga kiai ti Partai Golkar khusus. Sok disogok teh kurang. Geus bae kiaina eta bae urang mah ulah make kiai nu lain teu beres. Kabupatihan jabatan dibawa ka masjid teu nyaman. Kahambaan dibawa ka Gusti Allah mah ketika asup ka masjid ngarasa hamba bae. Leungitkeun nu kos kitu, kasugihan, kahambaan, kakiaian. Jadi orang hamba sama-sama hamba dekat Allah. Sebab Allah mah innallaha la yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum.